mah bungah geus dimuanangkan gede kolot. Dialah we sinangka teh. Barang sinangka dipanggul, aduh geuningan kacida berat ieu nangka teh moal kaduga mawana oge. Pikir si kabayan. Dina jero hate si kabayan, kumahanya mawa ieu nangka teh. Kusabab kebon teu jauh ti walungan, tuluy we sinangka teh ku si kabayan dipalikeun. Jugelah balik ti heula da geus kolot ieu, ceuk si kabayan nyarita ka sinangka. Balik we si kabayan teh ka imahna. Bareng nepi ka imahna, si kabayan